Men keur naon, men? Ngopi we, Bos. Anjay, ngopi bayar can. Can? Kayak sekalian kurang lah. Siap. Si hungkul boga balan teh. Teh, abdi kopi hiji teh. Kopi naon, Kang? Ah, saruakeun we neng, kopi hideung. Oh, sarua kopi hideung. Kedapnya. Kala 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 teh. Nu abi sakantena ku ieu bade pangmayarkeun sabarahaeun nu abi? Oh, bieu teh kopi hideung hungkulnya 50.000 lah. Waduh. Pangmayarkeun nya. 50.000 anjing. Teh sekedap teh abi nyanak artos teh hilap. Eh, ieu aing pangmayarkeun. Ya anjing harga kopi 50.000. Segelas ngabeungharkeun buka kopi anjing. Anjing teu jadi aing mah goblok. Teh, bener 50.000. Ah, bohong. Biasa we atuh ah 5.000. Bieu mah jelema bieu mang dibobodo osok nganyuk. Oh, si anjing sok-sokan rek naktir ka aing. Le, tos di mana, Le? Eh, emak eta mah geus ti dukun. Tos nanahaon maneh ti dukun? Biasa mah geus tatanya urang teh. Heuh, tatanya naon? Tatanya nomor? Lain goblok. Aing teh tatanya pijodoheun, mak. Terus kumaha cek dukuna? Wah, teu didenge ku aing teh, mak. Da dukuna ge jomblo geus 10 tahun. Goblok anjing aing. Kunaon sia botak amak-amakan? Bayangkeun ku maneh ti. Bayangkeun naon ari maneh? Aing mah capek-capek ngantri di pom bensin sampai ka panjang ti euy. Nya terus urusanana jeung aing naon? Oh ti pas aing rep lagi ngisi motor tinggalkeun di imah ti euy. Nah ari sia meuni tolol-tolol teuing botak Anjing. atuh. Nah, goblok goblok anjing. Goblok. Eh, janten sabarahaeun sadayana ieu? Janten 20 ribuan. 20 ribuan. Waduh keresek teu? Oh, aya. Murah kieu euy 20 ribuan teh. Eh, nah bet diwadahan. Pan saur teh teh sadayana 20 ribuan. Maksud aing teh 20 ribu sadayana teh anu geus diopi, lain kalaka eta dikeresekan. Oh, gitu. Atuh mun kitu mah aing rugi. Mak. Nah, sampoten nu lain mah jarangkung ari kakaracep kieu, Mak. Nah, sia teh apal? Teu apal naon, Mak? Apa ieu teh kudu maling, Le? Kudu maling. Iraha, Mak? Ciga nama peuting ieu teh da kamari mah aya keneh. Waduh, lebar mah sampo teh euy. Mangka ieu mah sampona parulan mah euy. Heueuh, ieu teh pulen, Le. Eh. Nah, sia bet nyaho. Da aing mah can pernah mere ka maneh. Ieu sampo pulen. Heueuh, Mak. Urang mah ngaprediksi dinu tangkal kitu. Oh, berarti sia bagongna meureun nya. Dagoan saja. Bangsa. Mak, Naon, Le? ari hayam urang mana? Eh, mak teh rek ngomong ka maneh, hayam teh paeh. Wah, teu percaya aing mah. Nah, sia mah jeung teu percaya ari paeh mah. Soalnya pengumuman di masjid, Mak. Sia anjing hayam ku diumumkeun. Lamun sia modar diumumkeun di masjid, ari hayam mah asa piraku. Kudu diumumkeun di masjid. Eh, sia deh ini carekan wae. Polo teh. Sok sia. Ding dang ding dang. Ngaji dong sia gitu. Mak, Oi, ari popoean sasa karena ningali mah euy. ieu teh anu si Erni cenah ngilu moe. Nah, si Erni teh boga popoean di mana, Mak? Heeh, teuing henteu meureunnan. Aneh urang mah bah. Si Erni ngilu moe di dieu, tara nempo moe kutang aneh na teh. Eh, ari emak. Si Erni mah tara dikutang, Mak. Nah, abet sia apal si Erni tara dikutang. Nah, apa da aing langgananana goblok. Sutradara, tolong anjing, tolong goblok. Eh, kunaon maneh meuni laleuleus kitu? Aing teh balik gawe ti euy. Paingan atuh Le meuni laleuleus kitu Le. Oh, ti aing leuleus kieu teh urang mah sok hayang ngagoleran ti na pingping maneh. Sok we rek gogoleran na pingping aing mah Le. Heeh, ti tapi hayang bari nyusu. Tong boro bari nyusu botak, bari ngodok honceut aing oge. Goblok. Asik banget ya. Sia mah anjing bari honceut we. Le, kan aku teh orang luar Jawa. Emang kenapa gitu, Ti? Iya, Le, tadi teh ada yang bilang sama aku. Dia bilang apa, Ti? Katanya aku tuh nuntot boole. Apa itu artinya? Oh, bagus itu. Itu artinya muka kamu cantik sekali, Ti. Oh iya gitu, Le. Menurut Mang Bule wajah aku gimana? Nongtot sekali boolnya, Teti. Hore, aku nontot bool. Aku nontot bool. Aku nontot bool. Le, Le, mana keur naon? Eh, mah ieu keur ngala pupucukan jang lalap mah euy. Oh, segala beuki wae. Mana pucuk gedang beuki? Nya beuki atuh mah. Pucuk sintrong, Beuki aing mah. Pucuk alpukat, Beuki pisan, Mak. Pucuk tai. Beuki, Mak. Eh, henteu, Mak, pucuk tai mah. Paingan anjing banget sia ciga tai. Anjing. Da sia beuni sagala dihakan anu kitu oge beubeutian anu kitu oge. Pupucukan anu kitu ge segala dihakan. Segala beuki pisan. Dasar sia. Paingan aing pupucukan beak ku sia dialaan wae. Pucuk emok teh beuki pucuk emok. Wah, sia.